Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladzi la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidina linailis sa'adati wan najah. Amma ba'd. Ayyuhal hadiruna wal hadirat, ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Faqala ta'ala a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Wa qala aidan wa innaka la'ala khuluqin azim. Al-ayah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man aktsara minal istighfar ja'alallahu lahu min kulli hammin farajan wa min kulli dhikin makhrajan wa razaqahu min haitsu la yahtasib. Wa qala aidan syafa'ati li ahlil kabairi min ummati. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Kahatur anu kalintang dipika hormat tur ditedak doana para alim, para ulama, asatiz wa asatidzah, para kiai, Syekhunal Mukarram anu hadir oge nu teu tiasa hadir, mudah-mudahan sapapaosna aya dina ridha Allah Subhanahu wa taala. Kalayan tambih-tambih kaberkahan, berkah ilmuna, berkah umurna, oge berkah turunanana. Ais pangampih papayung lembur pangersa aparatur pemerintahan baik tingkat kecamatan maupun desa, Bapak Kuwu atanapi anu ngawakilan Ketua MUI desa eta, mudah-mudahan ieu desa sing janten desa anu diberkahan ku Allah. BPD kalih LPM Ketua Karang Taruna, Babinsa kalih Babinmas,
tokoh masyarakat, tokoh agama, tokoh pemuda, Ketua DKM Masjid naon? Masjid Nur Akbar. Itu setengah bejaan. Mudah-mudahan ieu masjid nu aya di dieu sing jadi sumber ketenangan hirup urang, sing jadi sumber nu nyaangan hirup urang, lantaran ieu masjid tempat kumpul-kumpulna jalma muslim, jalma mukmin. Majtama'a qaumun fi baitin min buyutillahi ta'ala yatsluna kitaballah wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alaihimus sakinah. Masjid adalah salah sawiosna hiji tempat anu dipake kumpul ku kaum muslimin, maka eta masjid hiji tempat anu dijanjikeun ku Allah di mana Allah ngalungsurkeun ketenangan di jerona. Mudah-mudahan anu istiqomah ngamakmurkeun masjid dipaparinan ketenangan. Anu teu acan milu ngamakmurkeun mudah-mudahan aya gairah kanggo ngamakmurkeun masjid. Amin. Bapak-bapak anu hempak merbayaksa, ibu-ibu anu sami hadir dina wengi ieu, para pemegang kunci surga. Mudah-mudahan jamaah sadayana urang kempel riung dina ieu haflah mubarakah. Tawis manah urang kabehan, hate urang kabehan dibeungkeut ku Allah Subhanahu wa taala. Dina kamuliaan Quran jeung sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalayan urang kabehan muga-muga dilebetkeun kana umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam anu dihampura dosana, ditulungan dunyana, ditulungan agamana, oge ditulungan akhiratna. Balas betah di alam dunia teu karasa nya Pak. Teu karasa asa kamari keneh urang muludan ieu geus der deui muludan. Ya punya. Ieu urang balas betah di alam dunia. Harapan urang syariat nambahan umur, hakikat mangurangan. Mudah-mudahan tiap ganti tahun amal urang nambahan. Umur urang nambahan cek hitungan urang di dunia, atau mudah-mudahan amal manambahan, dosa mangurangan nya. Taku hal sakitu mempengaruhi urang silih doakeun heula, sebab ieu momen-momen langka. Betul? Ieu momen-momen langka leuwih ti 40 mah doa teh sarua jeung doa waliullah. Betul? Oh, mantak urang kabehan ngadoa heula satuju? Nya. Angkatkeun padanganna. Allahumma salli ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa karimina wa maulana Muhammad wa sallim wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an kulli sahabati rasulillahi ajma'in. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyiat wa tarfa'una biha indaka 'alad darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma hdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima.
Allahumma inna nas'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina wal istiqamah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala khairi khalqihi wa alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam bifadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Alhamdulillah, mudah-mudahan doa orang diijabah, amin. Kalian hati orang diberi ketenangan. Teraskeun atuh acan naon tenang baik. Satu acan orang langkung tebi abdi tumaros heula ka jamaah. Urang kabehan niatna ieu rek naon ngagungkeun Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kira-kira pantes teu mun sholawatan heula? Arek kompak pen anu nyandak HP coba HP na hurungkeun senterna aing mah teu nitah kanu mawa ieu nitah ya kanu mawa eta mah teu mawa sabodo sok nu nyandak HP plesna atau senterna hurungin. Oh. Sudah? Angkat ka luhur. Ulah luhur teh bisa kelek ngambreng. Sok mending dihurungkeun mending leungit HP-na sok mending dihurungkeun. Mudah-mudahan nu ngahurungkeun HP-na Allah ngahurungkeun hatena ku hidayah. Allah ngahurungkeun hirupna ku rahmat Allah, amin. Urang contohan heula ameh kompak. Enggeus ulah haliwu bae enggeus. Nadana ceng. He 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 ha bisa bisa henteu cenah. Sok macam-macam masih dibedil. Yo, cobaan heula cobaan, ame kompak. 1 2 3. He. Ha. Pak. Kunaon Bapak balem wae? Hei, lanjut minut nah. Bang ajan ulah sok nyari ke neng hidupmu sing. Kapusing mah tunda di imah, betul? Oh, biarkan hati ini kita semua saling terbuka sehingga ketika ada kesalahan orang lain yang tercatat dalam hati kita, kita sudah siap untuk saling memaafkan. Betul? Gembirakan dulu hati kita semua, betul? Agar kita mampu melupakan orang-orang yang telah melukai hati kita. Catat itu Rodolfo. He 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 ha tuwaga he he
Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin. Allahumma sholli wa sallim sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi daimatan bidawami mulkillahi. Tuaga kekasih kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi Muhammad, teladan kita siapa? Pemimpin kita. Salawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua, selalu rindu. Datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku. Salli wa sallim wa barik. Bo, kita uji kekompakan boleh? Oke, yang laki-laki mana? Pak? Ih, kos di leweng. Saya minta bapak-bapaknya. Allahumma Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bilmillahi sholatan daimatan bidawamil mulkillahi. Bagus. Bagus, kompak bapak-bapak mah. Ibu mati nyahonya bapak-bapak kerselawatan. Geus rek nyot udur ku tulus. Allahumma. Mantap aya. Makana ya doakeun ya bapak-bapak sing jadi pamimpin rumah tangga anu adil nu bijaksana. Selalu memberikan ketenangan di hati keluarganya. Tuh kanyawan ieu ku teteh salah kita balik mah eueuh teu tenang-tenang. Betul? Eta mah teteh geus katempo tarang salaki pan tenang hate. Betul? Urusan moal duit jeung henteu nomor 3.
Nu penting usi calana ka bawah, heeh. Jek, loba duit jeung naon aya usi etaan mah. Betul? Siap, Bu? Siap. Ayeuna bagian ibu-ibu. Sing kompak, Bu, oleh-oleh ku bapak-bapak. Sallallahu wasallam keren. Ayeuna mah kompak kumalohok we kunaon? Hah? Oce bisa henteu. Heuy. Batur mah sallallahu wasallam. Kunaon oce ka kieu bae? Katalar henteu. Bisa henteu. Henteu. Khusus jeung nu di dinya. Yo, khusus jeung nu di dieu ieu mah khusus. Khusus ieu mah. Lamun teu bisa kacida. Arek nu babari arek. Anu babari bade. Nu babari, nu babari, nu babari, nu babari tu dua. Ulah surah seuri sih. Dibere nu babari langsung ngara cengir. Arek moal. Sok baru si kompak. Nu babari. Lah ibu-ibu mah seuri tong batur beak digebugan cek urang mah seuri bae nya pak aing mah karunya kanu hareup eta beak untung we nu panghareup mah panglintuhna deuleu manahan eta saya balik pengajian geunteul awakna kada. Bo, kunaon orang kudu maca sholawat, Bu? Bo, kunaon orang kudu maca sholawat? Sebab nu maca sholawat teh eta teh ciri deetna nu cinta ka Kanjeng Nabi. Nu jerona mah nyaeta urang kalakuan urang nuturkeun sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bagaimana jadinya kalau kita tidak mengenal Rasul? Betul? Apa jadinya hidup kita kalau kita tidak mengenal akhlak Rasul? 14 abad yang lalu dunia mengalami kegelapan. Ketika Allah mendohirkan rahmatnya yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka kegelapan pun sirna hingga bentuk berhala yang ada di Makkah saat itu pun hancur berantakan. Kenapa? Karena Allah sedang mengidharkan, sedang menzahirkan rahmatnya. Maka keur urang kabehan ia adalah bentuk syukuraneun keur urang kabehan. Urang mampu mengenal Rasul, kantun ku urang dilereskeun, kantun ku urang leres-leres diaplikasikeun supaya urang kabehan leres-leres salamat dunia rawuh akhirat. Betapa tidak jauh sebelum Rasul diutus, gaya mabuk-mabukan itu sudah menjadi sehari-hari. Dan perjudian itu sudah bukan lagi hobi orang yang berduit. Nu miskin oge baruki harita mah. Ayeuna ge teu pati jauh. Gitu. Ayeuna ge.
Bahkan dahulu jika memiliki anak perempuan itu suatu cacat dan aib bagi orang tua. Dulu sebelum Rasul diutus, tapi ketika Rasul diutus, Allah hilangkan bentuk-bentuk kemusyrikan dan Allah hilangkan bentuk-bentuk penyakit hati yang akan menghinakan derajat manusia di muka bumi ini, dan Allah angkat derajat wanita 3 kali. Bo, sebelum Rasul diutus awewe hargaan. Bentak jahiliyah baheula lamun awewe head sarekna teh di kandang onta, dihijikeun jeung domba. Nya hanya karena ketika Rasul diutus oleh Allah, maka derajat wanita diangkat hingga 3 kali. Maka sahabat bertanya, wahai Rasul, siapakah orang yang harus aku paling hormati ketika aku bergaul dengannya? Siapakah orang yang paling harus aku hormati? Apa kata Rasul? Ibumu. Siapa lagi? Ibumu. Siapa lagi ya Rasul? Ibumu. Lalu siapa lagi ya Rasul? Bapakmu. Seberapa kali ibu? Sabaraha ibu? Ai bapak? Oh, jadi nu alus mah ibu 3, bapak 1. Naon? Naon saya nyorongot ke aing atuh dengein geura. Siapa yang harus aku hormati dalam hidup ini ya Rasul? Ibumu. Siapa lagi ya Rasul? Ibumu. Siapa lagi ya Rasul? Ibumu. Lalu siapa lagi ya Rasul? Bapakmu. Ibu sabaraha? Bapak sabaraha? Jadi ibu kudu setuju cenah. Kosno heuh. Si eta setuju cenah. Pugu. Oh. Tibang 5 menit ogenya. Maksudna 3 tingkat ibu teh Bu. Maka ibu wanita lah yang seharusnya lebih bersyukur karena Rasul telah mengangkat derajat wanita. Bahkan wanita dikatakan an-nisa'u imadul bilad. Wanita itu adalah tihangnya negara. Cek Rasul. Batuk, minum keramik. Jika batuk berlanjut, gebugan dokter. Wanita adalah tihangnya negara. Kenapa? Karena baik wanitanya, baik negaranya. Dari mana korelasinya? Korelasinya adalah ketika baik wanitanya, dia memiliki kehormatan dan rasa malu, maka dia akan membesarkan anak-anak yang gagah dan juga soleh. Tapi lamun awewekna teu buka izin, buruk wanitanya, hancurlah turunannya. Kenapa? Karena seorang wanita yang berperangai buruk dan tidak berakhlak, ketika dia membesarkan anak, dia tidak akan peduli mana yang baik dan mana yang buruk. Ini adalah satu indikasi runtuhnya peradaban muslim, dimulai dari kelalaian seorang ibu. Sekali lagi, runtuhnya kebanggaan atau peradaban muslim itu adalah dimulai dari hilangnya fungsi ibu. Nah, aja melotot ka aing. Diterima. Gitu. Dan kenapa ibu bisa hilang fungsinya? Itu juga karena menurunnya kualitas akhlak seorang suami. Nang ning ning nang, nang ning ning nang. Tenang Bu, dibela ku aing tenang. Maknya hayu we ibu-ibu disalahkeun. Atuh lalaki ge salah sarua. Tenang Pak, engke kedeung dibebak ku aing sakedeung.
Maka nu kudu boga akhlak teh nya salakina nya pamajikan, nu kudu boga akhlak teh nya bapakna nya indung. Pak kita tahu dunia ini disinari oleh dua sinar. Yang pertama adalah matahari dan yang kedua adalah bulan. Matahari bersinar di siang hari dan bulan bersinar, keduanya tidak saling mendahului. Betul? Keduanya berperan dalam momennya masing-masing. Maka seorang ayah adalah matahari bagi seorang anak, dan ibu adalah bulan bagi seorang anak. Hadirnya sosok ayah adalah untuk memberikan energi maskulin kepada anak, agar anak menjadi tumbuh dewasa, gagah, bijaksana, keras tapi selaras, bukan keras kepala. Komo gede hulu hayang teu asup helm. Seorang ibu, fungsi ibu adalah untuk memberikan energi feminim, sehingga ketika anak berinteraksi dengan ibu ada rasa kasih sayang dan kelembutan hatinya. Hati boleh lembut, tapi karakter juga harus wibawa. Hati mau kudu lembut urang pak, awak mau kudu gagah. Ulah lembut kan awak nah. Bisa jadi pegawai Marimas. Apal bapak pegawai Marimas? Eta sok tadi cing di Parapatan, Mas Marimas. Kena gigi gratis. Pak, maka Allah Subhanahu wa taala mengeluarkan manusia dari kegelapan ini melalui Rasulullah. Rasulullah. Allah berfirman di dalam Al-Qur'an, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Mang, lamun mau balik maca Quran, buru-buru ehwan. Lamun mau balik ngomong, pareuman deui ehona. Sing ngarti sebab urang sarua dibayar. Aya kopina mang. Mang, aya kopina. Eta kana udud la ilaha illallah. Eta sekar bisi kana mixer kayak kaduruk ya. Lain pengajian nuruhai, mixerna nuruhai. Tolong Pak Haji Alim. Pak Haji? Pak Haji? Aman. Aing bisi molor ieu. Aing mah sieun bisi lamun ketua panitia teu kaciri aing masuk sieun. Atuh ho aing ke balik ka saha sasaraman aing. Ya. Tolong perhatikan operator sound system. Takutnya dia nundutan gitu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wallahu a'lam bimuradi. Tidaklah kami mengutusmu Muhammad, teka pati-pati kami ngutus ke anjeun Muhammad, kecuali untuk menjadi rahmat untuk sekalian alam. Rasul diutus ka muka bumi teh keur jadi rahmat kangge sakabeh alam. Rek alam manusia, rek alam jin, rek alam sato, rek alam tumbuh-tumbuhan.
nu kadeuleu jeung nu teu kadeuleu kabeh ngarasakeun rahmatna Allah ngalangkungan dohirna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, sebab yuk geura tingali hirupna Kanjeng Nabi mah rahmat keur urang kabehan. Leres? Cariosan Kanjeng Nabi rahmat kanggo urang kabehan. Cicingna Kanjeng Nabi rahmat keur urang kabehan. Lengkahna Kanjeng Nabi rahmat keur urang kabehan. Bahkan mautna Kanjeng Nabi oge jadi rahmat kangge urang kabehan. Maka rek teu kudu cinta kumaha urang ka Kanjeng Nabi. Sebab Kanjeng Nabi mah huwallazi ja'ana bil huda. Mantena datang ka urang kabehan bari mawa pituduh. Sebab Kanjeng Nabi lah urang kabehan kenging hidayah. Sebab Kanjeng Nabi lah urang mengenal Allah. Sebab Kanjeng Nabi lah anu parantos ngajarkeun akhlak ka urang. Akhlak nu mana? Hiji akhlak ka Allah, akhlak makhluk ka Khalik. Dua akhlak urang ka Rasul. Tilu akhlak urang ka sesama. Jadi sabaraha? Hiji eueuh. Dua ngelun. Tilu makana lamun orang lamun aya nu ngomong dengein. Jedingin. So, ulah malaweung ceuk. Sing aya bawaeun balik pan engke euceuk ditanya kudu teu hadir. Euceuk tos di marana? Ngaji batur mah. Naon cenah eusina? Kitu we. Tak ulah nepi ka kitu, sing bisa ngajawab. Naon cenah eusina? Aya tilu, hiji urang kudu boga akhlak ka Allah, dua ka Rasul, tilu ka sesam. Hiji dua tilu tah kitu ge. Barang dahar benyah nyeh nyoh pohonya. Kade sing aya bawaeun balik, sing bebeunangan datang ka dieu teh. Atuh naon los bawaan sendal batur bawaan. Urang bisa mengenal Allah. Urang nepi ka boga akhlak seorang makhluk ka penciptanya eta Allah. Akhlak ka Allah mah adalah kondisi karakter urang, etika urang, etika makhluk ka Khalik anu mulia, anu luhur, sadar diri yen urang teh ciptaanana, yen urang teh hambana, nu sadar rumasa boga kewajiban kudu ibadah ka Allah Subhanahu wa taala. Tuh. Kang, saya tak paehan. Mikna maksudna. Lantar teh poho deui. Hah? Asa can bubar itu mah geus pohonya. Kondisi etika urang ka Allah anu mulia, anu luhur, nempatkeun posisi urang teh sebagai hamba nu sadar boga kewajiban. Salah satuna rasa syukur. Naon cenah Pak?
sebagai seorang hamba nu boga akhlak ka Allah mah nyata boga rasa syukur. Matak lamun jalma teu bisa miara rasa syukur, loba jalma katipu, loba jalma kadeoh, bahkan mereka terkadang melupakan dua nikmat nu paling berharga. Hiji nikmat sehat, dua nikmat sempat. So nikmat sehat terkadang orang kabehan berani mengorbankan kesehatan demi mengumpulkan materi. Betul? Setelah kita dapat materi, setelah kita mendapatkan apa yang kita inginkan, heuneangan duit, orang teh segan-segan, orang teh tanpa ragu mengorbankan kesehatan demi untuk mengumpulkan harta benda. Betul? Mengumpulkan materi, leres. Tapi teu saeutik oge nu boga materi meakeun duit keur nukerkeun deui jeung kasehatan. Leres teu? Nu kadua, urang kabehan sok melupakan nikmat sempat. Teu. Anu mana loba jalma katipu ku nikmat sempat. Nah, katipu sebab loba jalma teu bisa ngamanfaatkeun waktu senggang keur minuhan amalna, keur nyieun kahadean, keur ngamanfaatkeun umurna, sehingga usia makin bertambah tapi dosa oge nambahan. Umur mah ngurangan hakikatna, dosa mah nambahan, amalna angger wae, maka eta termasuk rugi kabehan. Naudzu. Maka yuk urang kabehan ulah eureun neangan cacaang hate. Neangan macam apa? Neangan cacaang hate. Sebab iman, kondisi iman urang sewaktu-waktu aya dina kondisi yazid wa yangkus, kadang-kadang nambahan, kadang-kadang ngurangan. Lamun iman urang keur yazid, keur nambahan, sumanget eta urang ngalakonan ibadah ge leres kitu. Ari keur iman urang naik mah keur iman urang nambahan. Tuh, keur teu boga duit ge hayang barang bere ka batur. Betul. Ari keur kondisi iman kurang mah Bu, keur kondisi iman kurang. Keur kondisi iman urang kurang, geus mah duit urang teu nyek. Salaki eueuh diim. Awak urang rada ger. Anak recet bae. Nu hiji parebut mobil. Non terungsing eta kana jangar sirah. Bo kaayaan kitu kondisi iman urang lemah, teu saeutik eta awewe. Teu saeutik eta awewe. Kondisi iman kitu teh beuki nu lantaran naon? Hatena poek. Coba tarik, coba salah. Suwe. Kondisi hatena poek. Tapi lamun kondisi hatena ang, imanna naik, ya sanajan urang kurang duit, kurang dahareun, tapi aya tertanam rasa syukur sebab eta mah urang modal urang yang hareup ka Allah. Disyukuran ku urang, alhamdulillah cek Allah teageun janji Allah, la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Mantak keur urang-urang kabehan kudu miara rasa syukur. Yuk diajar miara rasa syukur. Dua, nu disebut akhlak urang ka Allah teh adalah Bu ibadah. Naon cenah Bu? Ibadah teh aya ibadah mahdoh, aya ibadah goer, aya ibadah goer mahdoh. Sehingga ku ayana urang rasa syukur, ku ayana urang naon ibadah, eta teh ngawujudkeun akhlak urang kanu jadi khaliq. Saha khaliq teh? Allah. Saha Bu?
Allah, sehingga posisi orang di mata Allah jadi hamba anu takwa, hamba anu pek urang dia berang peting soson-soson ngumpulkeun materi da teu ngajamin datang ketenangan, teu ngajamin urang mendak ketenangan. Tapi lamun urang kabehan hiji dibarengan ku syukur, dua dibarengan ku ibadah, tilu dibarengan ku hate anu takwa ka Allah. Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan, saha jalma anu takwa ka Allah bakal diberi jalan keluar sapapaosna salilana. Jalma nu takwa mah bakal ditulungan ku Allah. Jalma nu takwa mah nu ngahibur nage Allah. Jalma nu takwa mah nu ngabela nage Allah. Jalma nu takwa mah nu nyarengan nage Allah. Rek teu tenang kumaha hirup, sebab Allah nu ngajanjikeun kami bakal nyarengan jalma-jalma nu takwa. Hoyong ibu dibarengan ku Allah, hoyong dibarengan ku Allah. Tuh ibu oge dibarengan ku salaki anu eta salaki disebut bageurna teh pedah boga kahayang. Kakak oge dibarengan ku pamajikan, bageurna pamajikan ka urang teh sebab pedah aya kahayang. Ari makhluk mah kitu, tapi Allah nyaah ka urang teh adalah Rahman Rahimna. Allah ka urang mah adalah atu datna ieu nu nyiptakeun urang. Lamun lain ku aing diurusna, lamun lain ku aing dipikanyaahna, kusaha deui ceuk Allah ka malaikat kitu. Cek malaikat, Gusti eta umat Gusti urang Karawang. Urang dusun Gojing. Nah, oh Gonjing. Gusti eta umat Gusti urang Karawang. Nu mana cek Allah? Atuh eta nu urang Gonjing. Ai kitu, ih aing mah rudat nempokna. Ai kitu, atuh maknya jeung tatangga pase aya nu kasea bedil. Nu mana kitu nu mana? Atuh eta cenah urang Gonjing jeung tatangga ge paseakeun. Leuheung eta mah jeung tatangga, ieu mah jeung dulur. Aya dulur jeung dulur pasea? Teu patanya bedil. Emang gara-gara naon para saya bere nyinyum. Endok dibere nginjem. Atuh eta ieu eceuk mah. Ai keur nginjem lekoh. Atuh. Ai keur mayar jiga mau nyeri huntu. Bo. Bo. Kade. Cek malaikat eta mah umat Gusti. Ih, rungsep aing mah cenah hayang nyecep-nyecepkeun. Kumaha cek Allah? Ih, maneh mah teu nyaho cek Allah. Eta Allah ngomong gitu ke malaikat, maneh mah teu nyaho. Dagoan batna. Nepi ka iraha ge di dagoan tobatna ku aing cek Allah. Nah Gusti teh nyaah-nyaah teuing atuh ka si eta. Lamun lain aing nu mika nyaah rek saha deui sebab aing nu nyiptakeunana. Kitu cek Allah. Matak pak kade ulah api-api batuk. Yo caangan hate urang, lamun urang beki nyaho, beki hati-hati, beki waspada. Yu urang kabehan jadikeun katakwaan urang teh sumber ketenangan hirup di dunia. Kama kola Salman Khan. देखा तो ये जाना सनम प्यारे होता है दीवाना सनम tujuan kage paham diri bakal tentrem tu
nur ayem tujuan kabeh hayang seneng. Meni eueuh nu ari ngateut mun aya lurah madaikeun nyawer hanjakal lurahna keur teu damang. Mudah-mudahan palurah enggal damangnya kalayan Allah maparinan landong disarengan ku barokahna ku teu damangna palurah jadi ahli sabar gitu. Doakeun ku sararea Bu. Lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban bantuan la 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 arek moal heeh sok si kompak. Lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban Pak Ustad si mah beri dengdek mah. Lamun diri geus nyumponan sakabeh kewajiban urang teh hamba nu kudu ibadah ka saha ka holik cumponan kewajiban urang ari nu Allah urang mah kudu sampurna milik rezeki teh kudu loba kudu lancar kudu mayang urang mah aya nungtut ka Allah mun butuh kudu wae aya ari kewajiban urangna ari kewajiban urangna leuwir kewajiban urangna leuwir garati adan ku adana angger we bapak mah teu daekeun naon teu daekeun ngagumatikeun teu daekeun bener-bener sumanget katurug-turug iman urang keur kendor keur turun beuki sangheuk wae Bu Pak silih ingetan silih nasehatan cek pemajikan Pak pan geus adan nyaho aing ge kadenge atuh geura ka masjid karake adan pupujian heula eta Pak Haji Alim teh wujud kidambako mukhalafathu lilha qiyamuhu wahdaniyat ilmu basar kalam aliman sami'an mutak adam hudus mana tah eta pupujian mah nu kudu kitu bae heula pupujian mah nu kudu kitu hiji ngabejaan anak urang incu urang meh tengah dua atuh ngingetan nu poho yen Allah teh kasipatan ku sifat naon nu tadi disebutkeun 20 nu wajib di Allah 20 nu muhal di Allah nu mustahil di Allah Pak Haji Alim gitu mata cek ustad kaditu pupujian kaditu naon sebabna ngalangkungan lisan budak nu diimah ge nu poho ka Allah ngadengi pujian oh heueuh nya bener Allah manaon mukhalafatul lil hawadisi beda jeung sakabeh nu anyar saha nu anyar teh makhluk urang makhluk lain anyar berarti ari anyar fana ari fana ruksak mana bentuk ruksakna deuleu CSI CSI
entin aya entin oh daula eta Iis jeung entin oh baheula mah primadona atuh eueuh urang gonjing nu teu kabengbat ku entin betul nya unggal entin ngalewat oh kumaha cek boda mantap barang kiwari mah deuleu entin teu hayang aing ai kitu kunaon deuleu eta beuheung entin lojor jiga soang naon sebabna ruksak makhluk mah gelisot teh baheula atuh sok geura tingali awewe ruksak betul lalaki kasep mimitina mah atuh keur ngorak mah sehat wal afiat geus kolot mah aki-aki atuh sehat wal afiat keur ngorak mah eta lalaki atuh sehat wal afiat poli bisa bola bisa kiwari mah geus aki-aki atuh sehat wal afiat ieu mik haram jadah doang maknya kudu dua-duaan anak atuh cak aing mah kagok hiji deui ka dieu ya ngaranna ge jalma mah sifat rencana Pak betul jalma mah sifat rencana atuh sakige alhamdulillah ece mah seuring ngeunah si itu mah pusingeun sarua so ece mah seuri bari barang dahar si itu mah kesa liang tai atuh sieun teu kapake ku panitia nya panya tenang Pak dibela ku kuring Pak sebab antara mubalik jeung operator sound system mah dulur mubalik kori jeung artis pokona mah jeung tukang sound system mah dulur atau eta artis bisa terkenal di barantuan pan ku tukang sound system jajal geura artis nyanyi teu make sound nolol ti koro sia betul tuh bari jeung karunya nama artis mah kecelek 2 lagu 100 juta boh 2 lagu 100 juta operator sound system ti isuk meletuk tapi ke sore meletek 2 juta artis mah artis di panggung kacaangan oh mana mah popoekan deuleu aing mah lieur sakabang ka tukang sound system nu nyekel setrum manehna ayo batur dicaangan emena poek bo doakeun tukang son mudah-mudahan eta mena husnul khotimah ih atuh aing maling ngadoakeun tereh paeh ieu kabeh ge hayang husnul khotimah mah nu sok ibadah hayang nu tara ibadah oge hayang gitu hayang dia husnul khotimah atuh hayang aing ge husnul khotimah mah pan sia tara salat atuh ge salat ieu aing gitu ibu nah urang kabehan kudu ibadah naon sebabna cek tadi lamun diri geus nyumponan kewajiban nya lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban teh aya nu mahdoh aya nu goer mahdoh lamun jalma ngalakonan ibadah mahdoh jeung goer mahdoh maka eta berarti jalma teh boga akhlak kayak jalma nu disebut boga akhlak mah nu ngalakonan ibadah mahdoh jeung goer mahdoh lamun jalma geus tumut taat ka Allah yakin nu sejen oge bakal karaksa bakal kajaga contoh jalma boga akhlak ka Allah cek Allah haram teu meunang atuh moal da boga akhlak ieu kumanehna nuturkeun parentah Allah kumanehna ngajalankeun hirup takwa ka Allah nu haram teu didahar nu lain hak manehna teu dicokot
berarti pan teu ngaruksak kurilingna, berarti teu ngaruksak hak nu sejen. Aman teu? Aman teu? Maka selamanya di balik perintah Allah ada yang namanya keselamatan hidup, ada yang namanya pemeliharaan hidup. Ketika orang nahan tina perkara anu mantak diharamkeun ku Allah, berarti orang oge geus nyalametkeun diri, batur jeung lingkungan. Tapi lamun urang wani-wani ngarak naon ngalaksanakeun larangan Allah, cek Allah haram der kalah diuyup, cek Allah haram der kalah dipagawean, maka nu ruksak diri ruksak, batur oge milu ruksak, lingkungan oge milu ruksak. Matak di balik hukum-hukum Allah aya jaminan hirup, jaminan keselamatan. Nu matak ieulah urang kabehan kudu boga akhlak ka Allah. Tuh. Bo, teraskeun. Nu kadua, kaifala nuhibbuhu, rek urang teu kudu cinta kumaha ka Kanjeng Nabi, sebab urang kabehan rek teu kudu boga akhlak kumaha ka Kanjeng Nabi, sebab Nabi mapa, Nabi mabu nyaeta huwallazi qala syafaati li ahlil kabairi min ummati. Kunaon urang kudu cinta ka Kanjeng Nabi, sebab saur Kanjeng Nabi pantos ngadawuh syafaat kaula, syafaat kami nyaeta keur jalma-jalma anu ahli pendosa, tukang maksiat, tukang doraka. Mantak satu ketika Rasul kumpul jeung sahabat, Rasul keur ngarumpul jeung sahabat nyaritakeun kejadian sabada kiamat kelak. Allah akan sediakan dua mimbar di sebelah aras, yang satu di sebelah kanan dan yang satu di sebelah kiri. Mimbar sebelah kanan adalah ditempati oleh Nabi Ibrahim alaihi salam, dan mimbar sebelah kiri ditempati olehku. Sahabat protes, punten ya Rasul. Tuh, jadi nu protes teh lain zaman kiwari wae. Di zaman Rasul geus aya nu protes. Punten Rasul. Naha Rasul teh di sebelah kenca. Kunaon Rasul cicing di sebelah kiri, padahal ari Rasul teh khatamin nabiyyin, sayyidul mursalin, sayyidul anbiya. Kunaon Gusti cicing di sebelah kiri, henteu di sebelah kanan aras. Kumaha se Gusti? Saur Rasul teh bari gumujang bari senyum. Kunaon kuring milih mimbar sebelah kiri, sebab mimbar sebelah kanan luhureun jalan ka surga. Mimbar sebelah kiriun aras adalah luhureun jalan menuju jahanam. Di dinya kami bisa ningali mana umat kami nu keur mapai jalan kana jahanam. Lamun kaciri aya umat kami nu keur naon anu keur nyukcruk jalan kana jahanam, maka kami turun tina mimbar unjukan ka Allah, sujud ka Allah, mangmentakeun hampura keur eta jalma. Rek teu kudu cinta kumaha urang ka Kanjeng Nabi, rek teu kudu maca sholawat kumaha urang ka Kanjeng Nabi, sebab Nabi kanyaahna ngaleuwihan kanyaah indung ka urang, ngaleuwihan kanyaah salaki ka pamajikan, ngalangkungan kanyaah pamajikan ka salaki. Ibu manyaah ka salaki, lamun gede bebe barang bere nah. Hei, ibu nyaah ka salaki, nyaah henteu, henteu kumaha? Jaanggar salah kita balik-balik mah ece. Oh, ada teangan. Awas ya. Kalau ibu tidak peduli kepada suamimu, jangan menunggu orang lain akan memperdulikan suamimu. Ketika saatnya tiba suamimu diperhatikan dan diperdulikan oleh orang lain, disitulah hatimu akan terluka dan engkau akan merasa tersaingi. Betul?
Jangan lengah. Woi. Tong lengah. Kanyaah pamajikan oge. Keleh. Kanyaah Rasul mah ngelehkeun kanyaah indung ka anak, ngelehkeun kanyaah anak ka indung. Mantak cek Rasul, la yu'minu ahadukum, teu sampurna iman di antara salah saurang aranjeun kabeh lamun cinta anjeun ka kami kaelehkeun. Lamun cinta anjeun ka kami ngelehkeun. Lain ngelehkeun, kaelehkeun. Cinta anjeun ka kami kaelehkeun ku cinta anjeun ka anak, cinta anjeun ka salaki, cinta anjeun ka pamajikan, bahkan cinta urang ka kolot, teu sampurna eta iman urang, Pak. Pak, kunaon urang kudu leuwih cinta ka Kanjeng Nabi? Sebab Kanjeng Nabi manusia yang pertama dibangkitkan setelah kiamat. Setelah kiamat Allah akan membangkitkan kembali para manusia, dan yang pertama kali dibangkitkan adalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setelah Rasul bangkit, apa kata Rasul? Wahai Jibril, katakan padaku apa hak-hakku di hadapan Allah. Maka Jibril berkata, Muhammad, Allah telah menjamin rahmat bagimu, dan Allah telah sediakan kenikmatan yang tidak berujung, tidak bertepi, dan Allah telah bukakan pintu-pintu surga untuk engkau masuki. Apa kata Nabi kita? Apa kata Nabi Muhammad? Bukan itu yang aku maksud. Lalu apa Muhammad? Bagaimana nasib umatku? Rasul jalma nu pangheulana dibangkitkeun saatos bancang pakewuh, saatos dahsyatna kiamat. Tapi ketika Rasul pertama kali dibangkitkan, nu dipikah hariwang ku Rasul teh lain bojona, lain anakna, lain dulurna, tapi ummati. Di dieu alasan urang salah satuna kunaon urang kudu cinta ka Kanjeng Nabi, kunaon urang kudu leuwih cinta ka Kanjeng Nabi. Sebab Nabi teh adalah nu bakal nyafaatan urang. Nabi teh nu bakal nulungan urang, bahkan dijamin ku Allah. Kunaon urang kudu leuwih cinta ka Kanjeng Nabi? Sebab ceuk Allah, ya Allah na langsung nu ngalem, Allah langsung nu muji, huwallazi man qala lahu, huwallazi man qala lahu rabbuku wa innaka la'ala khuluqin azim. Ceuk Allah saestuna Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam teh adalah makhluk anu ngagaduhan budi pekerti anu luhur, akhlak anu luhur, perangai anu agung. Maka yuk urang kabehan sadar diri jeung hadirkeun dina hate yen urang kabehan kudu lebih mika cinta ka Kanjeng. Bentuk cinta urang ka Kanjeng Nabi adalah nuluykeun kanyaah Rasul. Matak teu pantes aya jalma ngaku umat Rasul tapi jeung papada umat parase, jeung papada umat cacimak. Ieu Pak Ustad punten. Dewasa ini bangsa kita sedang diterjang fitnah, sedang diterjang penyakit yang notabene mudah sekali menerima ayeuna teh urang teh gampang ce narima informasi. Ayeuna urang teh gampang narima informasi, bari jeung gampang hate teh kapengaruhan. Naon cenah Pak? Gampang kapengaruhan. Sok geura Bapak. Komo nu baroga ieu mah ya. Nu baroga HP gampang kapengaruhan. Ayeuna teh urang teh keur dipecah belah.
keur dipilih-pilih urang teh, keur dikotak-kotak supaya kekuatan urang teh ongkoh mayoritas tapi jika budah di lautan. Urang teh memang mayoritas tapi kualitasnya seperti busah di lautan. Maka saya mengingat satu tayangan, Pak. Ketika saya melihat tayangan dari HP, ada segerombolan kerbau, terang kerbau, kebo, buat domba cina. Hei, atuh kebo mah kebo, tuh mah domba. Ulah sok nyen rungsing geura. Aya segerombolan munding terang munding. Kebo. Ngomong sia domba deui. Sing bisa ngabedakeun geura. Embe, suara naon? Suara aing dusun eta. Embe kumaha? Non banget aing kata mah banget embe. Aram jadah. Ngomong saya suara ustad. Eta kebo aya meuleun 30 ekor apa ustad? Pak RW? Pak Haji? Aya 30 ekor mah. Keur ngadaharan jukut tiba-tiba kaget ku suara ngagerem. Aya singa tiluan. Sabaraha? Aya 3 ekor singa menerkam kerbau. Maka kocar kacirlah eta kebo lelumpatan bakat kusieun. Hingga eta kebo nu 30 ekor teh paburencai. Aya saekor misah ti rombongan kerekep diriung kutiluan ngagoler we eta kebo teh. Ieu adalah gambaran saha jalma anu teu ngahiji, saha jalma anu teu ngahiji, maka eta gampang bakal jadi sasaran. Umat muslim ayeuna teh hese keur teu ngahiji. Sok geura titenan. Ieu kitu, itu kieu. Cek ieu itna. Cek itu ieu. Cek beh ditu turunan manehna nupang alusna. Cek beh ditu turunan RT nupang alusna. Cek nu ieu turunan RW nu alus. Maka nu lieur saha? Masyarakat anu awam. Rek nuturkeun RT bingung, rek nuturkeun RW bingung. Sebab ieu dulur itu kabeh ge marake seragam kampung RT 11 RW 4 kabeh oge marake atribut RT 11 RT 4. Sok nu hiji kieu nu hiji kitu. Maka ieu adalah urang kabehan kudu sadar diri. Maka kudu jadi catatan akar masalahna. Urang teh sarua pada umat Rasul. Piraku rek silih gorengkeun laras, piraku rek silih dedetkeun laras. Ulah nepi ka kawas kebo tadi. Yuk geus ngagoler nu saurang eta kebo nu saekor. Nu 28 kakarak sadar maju eta nu 28 nyurudug kana singa. Ngagadil naona tandukna. Begitu gadil ku tanduk, maka eta nu 2 leumpad da sieun soak. Naon sebabna? Awakna gede, tandukna panjang. Nu 2 leumpad, nu hiji budal badel beuteukna. Kunaon? Digadil kunaon? Ku tanduk kebo. Cek urang ya jalmanya. Kunaon lain ti awal atuh ngahiji ngalawan singa, 3 ngalawan 30 cing.
Banding 10 eta. Lamun ngahiji mah eta kebotnya nu 30-an ngalawan 3 singa moal aya korban. Urang kabehan yuk ulah ngadaguan korban heula. Ngahiji hayu. Ngahiji cek Allah ogenan wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu. Berpegang teguhlah kalian pada tali agama Allah sebab cek Rasul al jama'atu rahmatun. Ieu aing nyarakan saha sabenerna ya. Al jama'atu rahmatun wal furqatu adzabun. Arek persatuan adalah sumber datangnya rahmat, wasilah asbab datangnya rahmat. Jung papaseaan pepecahan adalah sumber datangnya bencana. Mantap yuk ulah ngisin-ngisin kanjeng Nabi. Engkau berdalih membela agama tapi engkau memecah belah umat Rasulullah. Engkau memakai atribut muslim tapi engkau menusuk persatuan muslim. Rek make beungeut nu mana engke lamun pendak jeung Rasulullah. Wani keneh ngarap-ngarap syafaat. Yuk ngahiji. Hayu ngahiji. Naon nu pake alat ngahiji? Hiji Al-Qur'an, 2 As-Sunnah. Selama urang berpedoman pada Al-Qur'an jeung sunnah, yuk ngahiji. Ngahiji. Sing naon boga rasa era Pak, sing boga rasa era Bu, supaya urang kabehan teu isin mun tepang sareng Kanjeng Nabi. Betul? Sebab urang kabehan yakin kahutangan ku Kanjeng Nabi. Urang bisa mengenal Allah atuh ku Kanjeng Nabi. Urang boga ka isin urang ari rizkina di daharan ku urang nepi ka bersin. Pak ari naonna rizkina ku urang di daharan, milikna ku urang di cokotan, ari ibadahna ari parentahna ku urang di leuir-leuir. Yuk sing boga ka isin yakin urang kahutangan ku Kanjeng, urang kabehan kahutangan ku Kanjeng Nabi. Ulah sok nyieun paciweuh, ulah nyieun fitnah ka umat Kanjeng Nabi. Sebab nu paling dipikannya aku Kanjeng Nabi umatna. Lamun urang ayeuna wani-wani milaraan ka sesama umat Kanjeng Nabi, wani keneh kitu urang ngarap-ngarap syafaat Nabi. Sementara nu dipikaheman ku Kanjeng Nabi teh adalah umatna. Ulah moekan hate umat Kanjeng Nabi. Ulah nganyenyeri hate umat Kanjeng Nabi. Sebab bisa jadi gara-gara omongan urang hate batur hancur, hate batur poek gara-gara omongan urang. Yuk sadayana sing sadar yen Kanjeng Nabi teh mencintai persatuan bukan perpecahan. Ngahiji piraku urang calembur teu daek ngahiji. Betul? Laras. Maka tara tanya pribadi masing-masing. Bo, urang kahutangan teu? Urang kahutangan teu? Henteu. Kahutangan Pak, kahutangan Bu. Matak lamun urang rumasa kahutangan ka Kanjeng Nabi, tularkan rasa cintamu kepada Nabi kepada anak-anakmu sesuai pesan Rasul. Adibu auladakum ala salasi khisolin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraatul Qur'an. Didiklah olehmu anak-anakmu 3 perkara. Yang pertama, didiklah anak-anakmu supaya cinta kepada Nabi. Yang kedua, didiklah anak-anakmu supaya cinta kepada ahlul baitnya Kanjeng Nabi. Nu katilu, didiklah anak-anakmu supaya cinta kepada Al-Qur'an. Ketika orang cinta ke Kanjeng Nabi, orang cinta ke ahlul baitna Kanjeng Nabi, orang cinta karena Al-Qur'an,
itu termasuk akhlak kepada Rasul. Maka saha nu teu kahutangan ku Kanjeng Rasul kabeh oge kahutangan kama qala Amir Khan. Saha jalmana nu teu kahutangan ayu kuatan iman Islam jeung ihsan hirup di dunia ulah kamalinaan kong di kotoran mabok-mabokan komo perjudian bisi diturutan ku anak turunan negara jeung bangsa jadi awut-awutan saha jalmana nu teu kahutangan margi kiwari loba nu mopohokeun. Ceu atuh ulah ditincak ceu. Bo kade jaga ulah nepi ka anak incu urang teu wawuh jeung Rasul. Pah anak-anak urang incu-incu urang teu wawuh jeung Rasul gara-gara naon? Urang kolotna teu malire teu merhatikeun rasana urang cukup ngurus dohirna, rasana urang cukup mere daharna, nginumna, pakaianana, ari batinna, akhlakna teu diurus ku urang. Yeuh pidauh Rasul geura regepkeun. Man razaqahullahu waladan, saha jalma anu dirizkian ku Allah anak, walam ya'lamhul Qur'an tuluy teu diwurukan teu diajarkeun Al-Qur'an ka eta anak, teu dibere pemahaman Al-Qur'an, nepi ka eueuh dina hatena sieun ku Allah, eueuh dina hirupna kahariwang si teu sieun doraka, eueuh teu sieuneun poe kubur, eueuh teu sieuneun ku poe kiamah, maka illa kana kullu dzambin ala abihi, maka kecuali bukti setiap dosa nu dipigawe ku anak bakal ditanggung ku bapana. Sakede saha nu nanggung? Saha nu nanggung? Nya atuh pamajikan apa KPHP-an? Iya Pak, pamajikan mah KPHP-an da lamun bapak teu ciciduh mah di dinya teu moal jadi. Gara-gara bapak pandidinya ciciduh jadi we indung ketempuhan. Bo ibu cing naros ka ibu eta ngagadekeun anak ngasuh anak capek henteu? Rungsing henteu? Ngan heueuh indung mah ngakandung 8 bulan ge henteu pun teu pundung sebab eta narima kodrat ti nu maha kawasa. Leres kitu? Nyeri ngalahirkeun? Nyeri mana antara ngalahirkeun jeung dibentak ku anak? Nyeri mana antara ngaheujeun keur ngalahirkeun atawa nyeri keneh dipolototan ku anak? Lamun indung geus ngalaonan sorakna ngomong jeung anak, alamat anak teh cilaka dunia akhirat. Indung ngomong ka anak nepi ka lalaunan. Indung teh ngomong ka anak lalaunan. Gerabak-gerabak jika iya mah lain salah tukang son, iya masalah ristik da ieu teu stabil. Iya mah. Gitu. Atuh heuh. Indung ngomong ka anak kot lalawonan. Naha? Sieun dicarekan ku anak, sieun teu kapake ku anak, sieun teu dipikar ridho ku anak,
eta anak nu kitu doraka tah. Cilaka eta anak nu kitu. Atawa salaki. Naon we ceuk kucap kieu. Salaki tertekan ku mata pamajikan. Gerak deuleu salaki ibu gerak ajalan gerak. Bawa gerak kayak masak ke rumah sakit ronsen. Pasti aya mata pepeh dina dadana. Kieu melong. Saha kolotna anu teu ngajarkeun cinta ka Kanjeng Nabi, teu ngajarkeun cinta ka ahlul bait Kanjeng Nabi, teu ngajarkeun Al-Quran, maka setiap dosa anak nu dipigawe ku anak bakal ditanggung ku kolotna, ku bapakna. Bahkan isukan bakal didatangan ku dua jalma, hiji pamajikan, dua anak bakal datang ka hiji lalaki. Saking naon coba? Saking pusing. Cek eta awewe teh, ya Robbana khud lana haqqana min hadar rajul. Cek awewe, saha horeng eta awewe teh pamajikanana. Bo, sok bapak ngarasakeun hate tu genah, bapak ngarasakeun hate tu genah, rasakeun ku bapak keur teu nyekel duit, anak curik hayang jajan, nyeri hate teu, isukan bakal karasa leuwih ti kitu ketika curug anak nunjuk kana irung bapak di hareupeun Allah. Cek anak urang, ya Robbana khud lana haqqana min hadzal rajul. Pangeran abdi sadaya, cokot hak abdi kabehan, cokot hak abdi ti ieu lalaki, padahal eta lalaki teh bapakna, anak kakak, anak urang, anak teteh sagala bakal nunjuk eta kanu jadi kolot. Saha? Bapakna. Cokot Gusti hak kami ti ieu lalaki. Nah, cek Allah, gara-gara lalaki ieu kami teu wawuh jeung Allah. Kami teu sieun ka Allah, bahkan kami teu cinta ka Rasul. Teu daek nuturkeun syariat Rasul, teu daek nuturkeun ka nyaah Rasul. Tak lalaki ieu. Nu mana? Tanu ieu. Ai kitu kumaha? Sebab kami di dunia diurus ku bapak kami ngan ukur diseubehan beteungna, tapi ruh kami make eng. Eueuh teu deusian akhlak kami eueuh hampa akhlak kami. Sehingga unggal poe unggal peuting kami teu ngarasakeun amisna ibadah, teu ngarasakeun kumaha amisna sujud ka Allah, henteu. Kami ngorek HP ge diantep bae. Geus beake kuota dieusian deui. Malah mangahaja masang wifi di imah meh jongjon. So. Tapi salat kami, ngaji kami teu dipalire. Gusti gara-gara lalaki ieu tah kami teh nepi ka di dunia baheula teu nutup aurat, ceuk anak awewe bapak. Gara-gara lalaki ieu yo kami di dunia ngumbar-ngumbar aurat. Nah, da ku bapak kami diantep, ku bapak kami teu dibejaan, nya kami mah atuh kumaha kolot. Kumaha eta bapak, kumaha eta salaki ece can anggeus budakna ngadakwa datang pamajikanana, la ilaha illallah. Pak,
Pak, ayeuna urang di dunia beurang peuting melaan anak, betul? Beurang peuting melaan pamajikan, betul? Coba ladang naon dibikeun ka anak, ladang naon dibikeun ka pamajikan, leres? Nya. Kadang-kadang eta duit naon dibikeun ku hayang nyenangkeun anak jeung pamajikan, betul? Teu sirikna eta duit ladang naon? Motor gadean, mobil pinjaman. Keur ngabela anak pamajikan. Burang kapanasan, puting katirisan. Nepikeun ka awak pinuh hapuran. Hirup pada rusing di udah gelising nepi ka gering. Laja-laja ubarna laja-laja. Parud laja jeung minyak tanah. Memang laki-laki diciptakan untuk menanggung beban tanggung dan setelah mati akan dimintai pertanggung. Mata lalaki memang geus jadi lalabna ieu geus jadi naon ngaranna teh geus jadi jalan hirupna ieu ai tantangan rintangan kasusah kacape mah eta memang tugas lalaki, betul? Matak ulah aneh nu lalaki stres, nu lalaki bingung. Naon sebabna? Itu adalah tugas lalaki. Teu aneh ibu ningali salaki. Setiap manusia yang punya angsuran lieur unggal bulan keur mayar setoran. Anak tukang jajan indungna beuki dangdan salakina edan lelempangan di jalan nginjom kami toha sarua teu boga tungtungna maling domba. Bo mata kudu karunya ka salaki bantuan salaki supaya engke ulah diwiwirang ku anak isukan di akhirat. Bantuan salaki aja karunya tah henteu aya mah teu karunya mah cekek ayeuna keneh jelema ka henteu cenah gitu. Bapak ge sarua mun embung didakwa isukan di akhirat tuturkeun Kanjeng Nabi supaya salamet isukan anak urang lain kalah ngadakwa tapi cek Allah Ridwan kunaon eta budak carekeun asup ka surga embungeun ya Allah kunaon kitu teuing embungeun coba tanya hayang naon cek Allah jang geura asup ka surga embong geura asup embong nangwan saha bapak saha bapak pan bapak maneh mah geus digariskeun titah ka neraka moal abdi baheula bisa salat ge ku bapak abdi baheula dibiayaan ge sakola ku bapak melaan bapak abdi nananggung suluh nananggung naon deui beusi motongan rel kareta siapa pun gua aing keur sedih haram jadah aing siapa ngarusak-rusak lagu bae sih aing keur sedih ieu maksudna mah keur terharu coba budak nengan karunggon itu sih itu tuh aing pihewang ieu aing maksudna keur membangun chemistry emang gampang ieu dongeng make feel sesuatu yang berasal dari hati akan sampai kepada hati, betul? So, karena perkara itu adalah beralur, berirama. Tina hate kana hate, betul? Tina kokolor kana celana. Atuh Bo, cek Allah, malaikat Ridwan. Kunaon tah budak teh asup? Ih, pugu deugel cek malaikat Ridwan. Geus ditasup hese. Tanya hayang naon jang geura asup moal asup moal kunaon moal asup ai kitu kunaon bapak teu aya
bapaknya sahadai ibu. Gusti abdi teh bisa sholat, bisa ngaji, bisa barang berek kabatur, bahkan dijieun pejabatku masyarakat menang indung bapak abdi. Abdi moal daek asup ke surga daripada abdi nu ka surga mending abdi nu ka neraka. Lamun bapak abdi teu bisa di ka surgakeun, indung abdi teu di ka surgakeun, mending abdi nu ka neraka. Ka denge ku Allah, ka kuping ku Allah. Kumaha cek Allah, kumaha asana lamun dalang unggal peuting kieu bangkrut asana ya. Akhirna cek Allah, Ridwan bikin anterkeun ka ditu ka malaikat Malik. Laju bejakeun ka Malik. Teangan bapak si eta jeung indung si eta. Naha sebab anak si eta bisa taat ka Allah, indung bapana nu ngabiayaan. Maksudna apa? Lamun bapak teu bisa Quran, ieu mah hampura Gusti, lamun jamaah nepi ka teu kaharti, lain dosa abdi, dosa si itu tuh. Makna gitu. Lamun bapak mampu mah ngadidik ku bapak, didik apa nepi nah, gitu. Nepi ka bisa maca anak, bisa ngarti kana Quran, mampu. Atuh lamun teu mampu mah maksudna biayaan anak. Supaya anak wawuh ka Allah, biayaan. Betul? Ngarti henteu? Karti henteu? Atuh geus karti mah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.